Kesel euy. Nyamper si Rebek juga neuh. Ah, ajak ku aing ngelas simut jeung para buaya. Telepon besok kan? Ah, telepon ah. Rebek. Oh iya Pak, iya Pak. Ntar dikirim Pak, bayar, itunya apa buayanya Pak. Yo yo. Ya ya, ntar paling jam 5-an lah Pak, jam 5-an ya. Ya. Siap siap siap, anak buah akan meluncur Pak. Oke oke. Oke, yuk yuk. Itu si Rebek tuh. Woi, Bek. Bek. Woi. Udah sih ada gelantar tadi kok aing. Ya Allah, halo bro. Sini bro. Aneh, ampun, aing teh panggil sampai BG eta awak tambah gede. Isu tambah gede teh bujur tambah Sia bere nage. Lebay bari nage sia koplok. Ah, juga Rhoma Irama pajeng. Ini ke Sugiarto. Ngobrol bagian? Di. Itu. Bari ngop, bari ngerokok. Iya. Adem. Iya nih, Cak. Enggeus bersih. Itu udut nak. Yo, tenang. Nah, udut tadi dah. Nah. Terus kuliah jeung aing ngobrolkeun rokok. Ngene tumben boga rokok. Rokok tindi. Aing mere tadi. Udah. Panen aja. Bek. Nah. Karpal. Heeh. Tuh para buaya aing geus beak tuh. Terus? Nah, di Malah naon? Simut bukan Mandi. Anu kamari atuh dah. Duh, aing rajin sing sing jama pajong di zaman nu nambruk rajin ke aing juga break deui. Kudu sieun-sieun gugur sih. Terus kan boga mamang di. Ye. Aing poho. Aisyah. Oke. Ya kira. Tenang udah dulu, udah dulu. Aduh, panas kampret. Blow on sia. Pe. Astagfirullahaladzim. Tenang we tuh tenang murag. Ampura, ampura, ampura. Nasi, nasi, nasi. Iya, nya tumben pakai topi. Nasi, nah, nah, nah. Heh, daripada ngalasin. Kawean zaman nu nambruk. Erek. Heeh, gawean bae yuk. Pasti dah, pasti dewek nandaan gede itu di kebon. Kamari kan ek sang. Heeh, sang-sanggeun. Ayolah, itu. Kek, kek urang mah. Manggil mah jin. Heeh, siap. Oke. Ayo napa makan dah? Nah, ayo. Oke, siap dah. Aduh, teu sia-sia ngawin incu keturunan menir. Pakaian ngaya, kaboga lebet di imah. Ngan sayang aing teu bisa kawin deui. Aduh, Gusti, coba pakaian ngaya ge pamajikan kalima. Aduh, geus kabayang ku aing. Ngan cuman sayang, hiji ge. Aduh, teu kuat ku galak mah aing mah. Aduh, kadena jauh kalah jadi TKW di Arab di ditu. Aduh. Kayak cara nama aing mending ngeureunnan. Cuman sayang cikopina eueuh. Aduh. Nikmat ari jam jadi jalma beunghar teh kieu ya. Aduh. Teu kabayang. Kieu carana mah aing mengenang mending mengenang masa muda. Cuman sayang nih gawat balik atuh ti Arab Gusti. Aduh. Kerusum hujan kieu geus kabayang teuing kumaha rasana. Ah, alusna mah Cikupi ieu teh. Kulub sape, kulub boleh. Ngan sayang nu nyasadenana eueuh. Naon ieu dak? Nu kawas kieu teh mun teu salah mah ayeuna film kartun ya. Yakin. Cuman saha heueuh. Jadi inget keur bujang aing lomba antar RT. Heueuh. Tebelug-tebelug lagi juara hiji. Aduh. Untungna harita jurina bapak kolot sorangan. Dicoba, inget kan lo kayaknya. Coba lah. Bisa ken lah. Alusna mah niup nu kawas kitu aya ula keluar keur itu joget kikieuan. Aduh, aing geus jiga urang Arab bae. Orang Arab teh India. Ya Allah, Gusti, abong-abong pamajikan keur di Arab. Aduh. Hei, Neng. Baturan abah dia. Hei. Ih. Ih, pakaya aing ngayah duit teka tampung. Ampun lah. Teu daekeun. Eh, bro, halus ya aing. Alus. Alus saudara. Jiga jelema gelo nu kamari teh. Itu kamari itu. Oh, sinambu. Eh, kurang kali. Eh, kunaon gawe naon kieu? Tigas bae heula tigas. Kurang gede yeuh yeuh yeuh. Standar ini tapi langsung nyamuk nih, langsung nyamuk nih. Sok sok. Lu tah nyamuk. Komplok saha nu wawanen nigas aing. Hei, jelema tajurik. Keluar sia. Jurik. Uring. Malah tengah pergi aya jurik. Piling aing curiga ya budak gue ngaruksak pakaian aing deui bae. Diilikan ke cara naon. Aing jin jin jin. Bah! Bah! Ah, kanyawan sia deui sia deui. Baledog sia ku aing. Haram jadah. Budak eta deui, oh kakapoknya. Awas bae pajeung deui. Aduh, pakaya aing. Aduh Gusti. Pakaya ngayah ki resikona. Hah. Piraku aing kudu nyewa bodyguard mah ya. Jengun eta budak. Kabur ka mendi deui manusia. Kali itu eueuh ka dieu eueuh. Ah. Aing bunga anjing. Kamari aing dibeberik bae. Sarua bae aing bunga. Geus ayeuna urang keluarkan we Mang Jin, Mang Jin keluarkan. Erek dikumahakeun itu. Geus bangke, ayeuna mah keluarkan we lah. Eta atas lain di bawah. Kunyane di bawah eta di dia. Aya. Heeh, aing BLM ini mah. Banggawean si Nambruk. Gila juga jemah gelo. Cuma gawean eta kan. Gawean lah jin mis hudang lah molor teuing ayeuna usum corona. sia peok. Woi, koplok, tong di kitu. Kuing kuing. Kuing kuing. Geus lagi, gosok we gosok. Usaha gosokna. Atuh kunyana ku aing, kamari ku aing pan. Kunyana beda. Biasanya manjur kunyana mah dan ge. Wah, anjing panas gini. Panas gini mah. Aneh. Dia, oplok, oplok, keluar oplok. Oplok keluar. Ayo, ayo plok, ayo plok, ayo plok. Wah, ganti setelan. Anjing ganti setelan. Ganti lah, bang manja aing na. Aing naonnya neh. Aguan aing. Kela kela jadi kela Cina. Itu udah ada. Jika tas akan balak butak. Tegas ngakan naon jin? Untuk bolong gitu. Keplak naon sih ya? Aing poho tes kat gigis madang. Aneh, gosok aing bae. Aing naonnya aneh, aguan aing. Ngomong jin. Gini ini setelannya ganti. Oh, udah kamari mah mamang jin. Keur panas harodang, harodang, harodang. Panas, panas, panas. Selalu, selalu, selalu panas dan harodang. Gas, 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 gas. Aing naonnya aneh memanggil aing. Aing keur resep lah. Iya, Mamang Jin, geus nyari Bandung ngomong ada. Siun. Geus nyari bae. Siun teh lucu nyelana. Kagugu. Kieu Mang Jin. Aing ngagawean jaman nu kamari. Tadi ngudag bae. Ngudag bebek kos kamari. Oh, aduh. Oh, hayang naonnya neh minat di aing. Sangsangkeun, sangsangkeun. Jamana sangsangkeun. Oh, kebae kunyana teh angan jamana ho. Geus engke mah manggil aingna tong ngagosok eta botol deui. Gampang. Emang na deh? Terus ku aing ke berenya ho pot ieu na. Teu emang na geuring ganti sih, tadi na ngagosok. Ngan setelan aing geus ganti ayeuna ada. Oh. Keren. Oh, metal metal. Anjing. Bisa aing lu Jin. Aduh, jin keren. Pesen ayeuna coy. Ya elah. Jin balanjana di ini nih, ha. Jauh coy Singapura. Anjing, ya Allah, kurang update oh. Jin TKW. Buka WA, buka WA, WA aing erek menta. Oh, ya Allah, zaman Emang kumaha carana ayeuna manggilna? Yo, kieu carana gampang. Hanya 3 kali bae. Dul gondal gandul jin oplo enggal keluar. Dul gondal gandul jin oplo enggal keluar. Dul gondal gandul jin oplo enggal keluar. Pasti aing keluar punyanya. Sok. Oh, gitu carana. Saya nya bae aduh. Kumaha carana berarti kitu carana ngahudangkeun dewek teh. Gundal gandul, gundal gandul. Gos kitu bae oh, nyaho lain carana kitu. Oh, siap. Gos aing erek balik heula. Arek gosok gigi heula aing. Heula nya aing madang teu gosok gigi. Aya bae. Aduh. Coba kieu hirup teh ulah diganggu teuing. Budak dua bae tendangan masalah jeung aing. Kemarin gitu, mabur sugan budak. Hah, nggak syukur aja si Oh malah. Aing bisa ngeureunnan. Nasi. Mat. Itu si Nambun. Panggil be, panggil be Om Jin ge. Mamang Jin maksudnya. Panggil be. Dul gundal gandul, jin oplo enggal keluar. Dul gundal gandul, jin oplo enggal keluar. Tukang-tukang lagi lah katakan. Dul gundal gandul, jin oplo enggal keluar. Ya ampun, aing kan gosok gigi bege cat anggeus. Geus nyangan aing be geuning. Naon atuh naon. Iya Mamang Jin. Itu kan tuh, kade lo, jaman namru. Itu heula kan itu. Delo. Oh, kadolo aing. Tah, aing gawean zaman itu, zaman itu. Oh, aing kumaha sok. Aing kumaha punyanana. Kakak heuras di ditu. Kakak heuras. Usik. Heeh, patung gitu. Bisa tuh. Gampang, gampang aya kitu mah gampang. Tenang, tenang. Aing kabulkeun pertanyaan. Lagi Mang Jin. Yo, cempokeun bae. Tuh, ya mana dulu. Narasya balik deui. Hah? Wawanianan macam-macam jeung minantu menir. Aya naon? Balik lagi ngakana ngagawean sampe kolot, pakai aing dirarusak. Teu nyahoeun. Maju Mamang Jin. Maju, maju. Mamang Jin, Mamang Jin, jeung gablek jin bae sia. Ka dieu wani make sok lawan aing. Awas nyanehna. Astagfirullah. Wah, ilekeun. Aing lah ieu digawean ku ieu. Ieu aing lah ieu. Ieu lah ieu. Ieu barudak ayo. Yo. Awas sia ku aing. Awas sia ku aing. Eh, orang jodoh. Orang jodoh. Haram jadah budak eta deui. Tapi aing tadi nanya ujug-ujug cicing. Aduh, boga naon eta budak? Aduh, patut dipertanyakan ku aing ka Bah Google ya. Aduh, HP na di aing HP teu dibawa. Bah Google! Coba ka dia cik, Bah Google! Di bae beurina ge. Ini ngan sakedeung heuh. Nyaho ieu. Nyaho. Kamari hiber sakedeung. Oh, nya ngagejret deui. Ngagejret. Ayeuna aing cabok ieu hulu. Kan di atas si Mamang Jin ah. Nyaho. Eh, tadi tukang. Yes. Nah, nah, nya nah. Atuh mendingan sakedeung. Mangkana nya teh rek cobaan teh nanya heula ka aing hidup ieu. Berhubungan aing jin tahun jebot, ilmu aing ngurangan. Aing baik geus tahun 2020. Ini bisa ngurangan Mamang Jin. Karena faktor teknologi. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oke, untuk semua dalam video kali ini ya, ambil sisi positif, jangan negatifnya ya. Maaf kalau ada kata-kata kasar, apalagi juragan itu ya, arogan, jangan ditiru ya. Apalagi si Om Jin amit-amit, ya Allah amit-amit Gusti ya. Ingat, oh cicing cicing, ingat, ambil sisi positif, buang sisi negatif. Tong cilap, disubrek, subrek, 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 ya, subrek, terhese, Oke, like and share, tah, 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 cocok, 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 cocok. Ayah madang. Geus ya, ya, geus ya, ya. Tos sakitu bae, si Mamang nu gaduh juragan, nu gaduh wilayah ya, nya. Tos, hatur nuhun. Yo, kieu carana memanggil aing. Arek ngidul loh. Tepokan aing kalau dapet. Jin jin gundal gandul. Aya naon nyaneh. Aya naon sia memanggil aing, aing kos butuh can anggeus gitu. 2 3. Ya ampun, nyaneh aing kegosok gigi bege can. Terus acan geus. Ieu deui. Awas nyaneh. Wah, ilekeun. Sering, sering.